Atuh cenah dina HP main HP wae tangtuna oge pasti aya kacaina. Ya. Bawa HP-na atawa urang keur main HP nyelingit beuteung ameh teu kaganggu eta beuteung urang minum Entresto. Ya. Kumaha we aing mah jalan iklanna. Ya. Entresto teh eta teh ahlina obat diare deuleuh. Pokona nyeri beuteung itu ieu manak ku Entresto. Tokcer. Aya dua macam Entresto teh. Entresto herbal anak, Entresto dewasa. Salamun pangasa derek mulesna konsumsi hiji tablet. Lamun diare konsumsi dua tablet. Lamun diare tuluy bawa ka rumah sakit. Mana kitu oge meureun diarena parah. Aya kuis Entresto oge dengan cara kirimkeun foto selfie nya. Make produk Entresto bakal menang kaos Giri Harja Tilu Putra edisi Jaya Perbangsa. Wah, beres satu. Kangge 7 pemenang tah. Matak enjing ngalajuanan deui nya. Sambil selfie deui ngangge M3 mah bakal menang 8 giga paket internet. Tapi lamun make Entresto bakal menang kaos Giri Harja Tilu Putra 7 kangge pemenang. Nya. Tuh.